Para ibu sadayana anu kusim kuring dipihormat kalaya mudah-mudahan ku Allah dimulyakeun. Langkung tipayun urang sadayana sasarengan muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana ku Allah dikudratkeun diiradahkeun tiasa ngalaksanakeun kawajiban nyaeta talabul ilmi kalayan mudah-mudahan jantan wasilah kana kenging rahmat ridho magfirah sarang surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para ibu sadayana, aya kasauran Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajha. Saur Sayyidina Ali mudah-mudahan Allah ngaridoan jeung ngamulyakeun kasalirana. Al-bunau ala salasati aujuhin. Al-bunau ari ceurik ala salasati aujuhin eta aya tilu jalan. Ari urang sok ceurik tarabu. Iraha sapoe sabaraha kali? Dina saminggu urang sabaraha kali ceurik, Bu? Mun teu boga duit sok ceurik tara? Kosong. Hakikatna urang kudu ceurik jeung anu kudu diceungceurikan ku urang parebu sadayana. Hakikatna kudu ceurik teh moal poe. Jeung anu kudu diceungceurikan naon? Nya ari ceurik teu pararugu mantong eta nya. Dari jeung di dieu saur Sayyidina Ali, ceurik teh aya tilu. Jeung anu kudu diceungceurikan teh eta aya tilu. Ulah ngalelebar cai panon, ulah ngalelebar cai soca, urang ceurik anu teu aya manfaat jeung teu aya paedana. Sabab ngarugi-rugi karep, kacape-cape karep, upami nyeung ceurikan sesuatu anu teu manfaat. Maka teu kudu diceung-ceurikan lamun teu amat, teu matak manfaat jeung teu matak eling ka Allah. Rugi ceurikna nage cenah. Nu kudu diceung-ceurikan mah kudu tilu perkara ieu we. Hiji kudu ceurik teh min khaufi adzabillahi taala. Hiji kudu ceurik teh karna sieun ku siksa Allah, ta eta ceung-ceurikan. Ulah sieun kudu nagih. Lebar cai soca lamun yang cerikan ku peda sieun kunu nagih. Tapi kudu sieun ku siksana Allah jeung cerikan eta. Jam 2, jam 3, jam 1, setengah 2, setengah 3, jam 3 urang gugah tidinya ngaguk-guk urang cerik sieun ku siksana Allah, sieun ku siksa kubur, sieun ku siksa neraka. Cengcerikan kurang etak. Anapun pas tempo bayaran mata kudu dicengcerikan. Bayar we. Itu kartos ente. Ngalebar-lebar cai soca bu lamun nyengcerikan kupeda urusan dunia. Itu cek di dia mah maksadna gitu. Tapi terkadang kurang lelobaan nanti cerik nanti nyata justru urusan etanya. Urusan keboga duit, urusan loba bayaran. Tangga butuh loba cerik we urang teh sedih nya ari ku siksa Allah mah jarang
Kali-kali mah orang ningali seuneu bari mirun seuneu. Yaitu seuneu neraka mah meureun leuwih naon? Leuwih tikieu, leuwih panas, leuwih gede. Cerucut cai soca urang teh. Setiap tetesan cai soca urang nyurucutna cai soca urang kupedah tapakur ningali seuneu sieun ku siksa Allah, sieun ku siksa kubur. Maka eta cai soca bakal jadi saksi di yaumul kiamat. Ta eta manfaatna teh. Matak aya istilah naon Bu? Air mata buaya. Jadi lamun cenceurikan air mata buaya mah geus dumah. Matak kunaon sok diayakeun naon istighosah. Aya ari istighosah teh iranya. Oh, minta asalnya. Tah eta teh istighosah teh ngahaja urang teh diajar nya, diajar urang kitu nya ngariado bari napakuran dosa urang. Matak haladir Bu usahakeun nu tiasa ge waktu istighosah. Da sok aya benten punya sok asa harampang awak teh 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 cing jadi isarah we dosa urang dihampura kitu. Dina sabulan sakali teh urang teh kan dosa. Taku istighosah babarengan mah insyaallah da genah kitu. Asa bener-bener we urang babarengan gitu. Takoruban istighosah. Nyeung cirikan dosa eta mah. Termasuk nyeung cirikan sieun ku siksa Gusti Allah. Wasani nomor kadua kudu ceurik teh kupeda min rohbati suhti sieun Allah pendu. Ulah nyeung cirikan kupeda sieun babaturan besti urang pendu ulah. Kupeda ayeuna dipika bendu ku nu sok mereka urang ulah sieun. Itu nya. Kudu sieun mah dipika bendu ku Gusti Allah. Sabab lamun Allah geus bendu, masyaallah naudzubillahi min dalik Bu. Allah geus bendu bahaya. Tong berenung dipika bendu ku Allah kan urang dipika bendukung mitoha we hatana piminantu meureun ibu-ibu mah nya kan geus teu pararubuh alam dunia teh. Leres teu? Komo dipika bendu ku Allah nu nyiptakeun urang, nu ngahirupkeun, nu ngarizkian, cicing di tempat Allah urang teh. Dibenduan naudzubillah. Matak jauhan bebendu Allah. Tong boroning bebendu Allah, bebendu jelema boga musuh hiji jelema. Heurin alam dunia teh. Leres teu? Asa heurin rek ka ditu aya si eta, rek ka dieu aya si ieu. Cieun pangih deui kumaha. Leres teu? Maka naudzubillah lamun urang dibenduan ku Allah. Maka teangan rahmat jeung ridho Gusti Allah. Tak kudu diceung-ceungkeun mah eta. Gusti abdi sieun ku bebendu Gusti. Lamun Gusti tos pendu ka abdi, naon atuh abdi teu tiasa. Maka suhunkeun ka Allah, ya Allah rahmatan abdi, jauhkeun abdi tina bebendu Gusti. Curucut cai soca teh. Lamun urang can bisa ceurik, usahakeun ceurik ku naon urang make teu bisa ceurik kitu. Kados teu? Lamun urang can bisa ngaluarkeun cai soca, can ceurikan ku naon urang nepikakeun teu bisa ngaluarkeun cai soca. Ngan lain berarti sedih kaluar cai soca wae lain eta oge. Ngan cirina. Sabab pentingna nyurucut cai soca teh naon? Saksi. Ngabuktikeun yen leketeuna hate urang teh ngabuktikeun bahwa urang teh jeung ceurikan sieun ku bebenduna Gusti Allah. Hartos teh. Katilu wasalisu min khosyatil qati'ati nu kudu diceung-ceurikan teh nu katilu kudu sieun tina jauh ti Allah, jauh tina rahmat Allah, ieu kudu diceung-ceurikan. Sabab lamun geus jauh tina rahmat Allah urang moal daek ngaji Bu, moal daek nyariung kieu moal diantap we ku Allah teh. Tapi alhamdulillah berarti anu hadir ibu-ibu sadayana dina siang ayeuna ngalaksanakeun pengajian ieu mangrupikeun ciri bahwa Allah masih rahmat ka ibu-ibu sadayana. Amin. Matak doakeun nu teu acan tiasa hadir mudah-mudahan dipaparinan taufik hidayah. Maka bersyukur Bu
Lamun ibu-ibu kersangga hadiran pengajian kaditu ka dieu, eta teh ciri Allah maparinan rahmat ka ibu-ibu. Sabab teu setiap jelema ku Allah dikersakeun daek ngaji. Tapi tetep nu teu ngaji ge aya kawajiban keur urang ngadoakeun maranehanna cing aya taufik hidayah daek naon. Naos, maka usahakeun minimal urang ngajak mah ngelingan. Hartos teu. Jadi anu kudu diceungceurikeun teh sabaraha ibu? Tilu. Hiji. Kudu sieun dina siksa Gusti Allah. Ceuri ku peda sieun dina siksa Gusti Allah. Kadua, kudu ceuri ku peda sieun dina bebendu Gusti Allah. Katilu, kudu ceuri ku peda sieun jauh ti Gusti Allah. Taeta anu kudu diceungceurikeun mah luar tidinya teu kudu diceungceurikeun. Lebar cai soca, lebar tanaga di luar etak mah. Karta sendir. Ba'amal awal, anapun arimu awal, bahwa kapal rotun li duduk. Oh. Cerik anu kahiji, naon cerik anu kahiji teh. Cieun, cieun ku siksa Gusti. Urang ceurik karena sieun ku siksa Allah, eta teh ngiparatan karena pirang-pirang dosa. Dosa urang unggal poe, tak kiparatan ku ceurik, ceurikna ku peda sieun ku siksa Allah, maka dosa urang nu unggal poe urang dilaksanakeun bakal dihampura ku Gusti Allah, asal ceurikna ku peda sieun ku siksa Allah. Hartos teu bahwa taharatun lil uyub. Nu kadua teh naon, Bu? Ceurik ku peda sieun bebendu Gusti Allah. Tah ketika jalma ceurik ku peda sieun pipi ka bendu ku saha? Ku Gusti Allah, maka eta teh matak nyucikeun tina pirang-pirang kaeban. Ari kaeban urang teh kan seueur. Kacacadan urang teh seueur. Lamun dibuka kaeban atana pi kacacadan urang ku Gusti Allah, cadumungku pabalitu haram dempak pabalata nepi ka keun belut buluan kucing tandukan baso persegi tujuh ge moal saling hargaan. Leres teh? Lamun dibuka urang kaeban ku Allah. Ibu-ibu lamun terang kaeban simkuring, karek gesim kuring jol nges balubar. Naon sababna? Apa kagorenganana? Leres teh? Ibu-ibu lamun apa kagorengan dibuka kagorengan, sanyana salaki ibu-ibu bakal minta cerai da. Atawa salaki ibu-ibu apa kagorengan menjadi pamajikanana, diceraikeun ta pamajikan. Lamun hakikatna urang dibuka kaeban ku Gusti, moal saling hormat, moal saling hargaan. Termasuk ibu-ibu ka simkuring moal ngahargaan. Simkuring ka ibu-ibu moal ngahargaan lamun dibuka kaeban ku Allah. Matak para ibu sadayana, ieu teh kanyaha Allah urang teh. Saling hormat, saling hargaan teh. Termasuk simkuring nyarios dikupingkeun ku para ibu dipercaya gara-gara simkuring ditutup kaeban ku Gusti. Da lamun dibuka mah kaeban simkuring cadumungkuk ibu-ibu bakal kupingkeun. Leres teh? Termasuk ka kiai mana ajengan mana ge sadayana ge gaduh kaeban. Da jalmi mah pasti goda gaduh ka gorengan sadayana ge leres. Teu aya anu sampurna, teu aya anu bersih wati Rasulullah. Itu mata ketika urang ayeuna ngupingkeun hiji kiai eta napi ajengan tong ditingali naona akhlak kalakuanna geus we obrolanna dengekeun mah lakukeun. Sabab lamun ningali akhlak kalakuanna para ibu sadayana, urang moal ngadengikeun ceramah atuh. Urang moal ngupingkeun tausiah, da pada hakikatna ge jelema teu aya anu naon. Sampurna. Daya anu sampurna. Ngan meureun minimal para ibu sadayana kaawonanna anu ditutup ku Allah. Jeung tong hayang apal kaawonan batur. Ieu mah kadang urang hayang apal kaawonan batur kepo tea. Geus apal tuluy disebarkeun. Atuh dosa teh dobelnya. Hiji hayang apal ka gorengan batur geus dosa.
Dua nyebarkan ka gorengan batur geus dosa. Tuluy ku batur teh disebarkeun di tambah di dosa ka urang. Berlipat dia sebarkeun di berlipat tuluy. Tah kulantaran Allah tukang nutupan kaeban makhlukna, maka urang geus sebagai makhlukna kudu saling tutupan kaeban. Leres teh? Matak bersyukur Bu. Urang teh ku Allah ditutup kaeban urang. Lamun dibuka naudzubillahi min dzalik. Teu aya nanaonan urang teh sadaya nu hadir di tempat termasuk simkuring anu ngobrolna. Matak cek Sayyidina Ali mah Gusti tutup kaeban guru abdi di hadapan abdi. Naon sababna? Bisi urang apal kana kaeban guru akhirna teu hidmah anu jadi guru, teu hormat anu jadi guru. Kartos teh. Maka ceuk nu kadua ketika urang ceurik ku peda sieun naon? Bebendu Allah, maka ku Allah bakal dipaparinan bersihna kaeban tegesna ditutup ka gorengan urang bahkan dihampura dosa urang. Maka alhamdulillah salaki ngahormat pamajikan, pamajikan ngahormat salaki, anak ngahormat inung bapa ngahormat nu jadi anak, dulur tatangga baraya saling hormat, saling hargaan. Itu testina syariat naon? Ditutup kaeban urang ku Allah, dalamun dibuka mah kaeban urang ku Gusti Allah, urang teh bakal saling hinakeun, bakal saling jauhan. Harus teh moal saling hormat. Dua. Nu katilu. Ari nu katilu teh naon? Ceurik ku peda sieun jauh ti Gusti Allah. Allah atanapi Allah ngabalieur ka urang. Maka ku pedah ceurik eta nu katilu ku Allah bakal dibere ridho mahbub, bakal dipaparinan karidoan ku Allah. Mahbub kejal dan anu dipikan cinta. Itunya Allah bakal ridho. Lamun urang ceurik ku peda sieun jauh di Allah, maka keparokahna tina ceurik eta Allah bakal ngaridoan ka urang. Hayang ridho Allah, Bu. Amin, nya urang cing kene ridho Gusti Allah. Pasamrotu kiparotunmu annajah minan uqubah. Buana ngiparatan tina pirang-pirang dosa bakal selamat tina do siksa. Kanceuk tadi lamun urang ceurik ku peda sieun siksa Gusti Allah, maka ku Allah bakal dikumaha? Dikiparatan tegesna dihampura naona dosa na tah buahna nate tegesna eta jelema teh bakal salamat tina siksa tegesna moal budang disiksa da dihampura naona dosa na urang teh kabeh boga dosa tapi dosa urang bisa dihampura bahkan jadi ahli surga urang teh lamun aya istilah ceurikna urang ku peda sieun ku siksa Gusti Allah. Kadua, ceuk tadi lamun urang ceurik ku peda naon? Nu kadua teh naon? Sieun ku bebendu Allah, maka eta matak nyucikeun kana aib urang, engke buahna samratu taharatul uyub annaimu almukim bakal meunang kanikmatan anu langgeng. Kalimat-kalimatan anu lawas, bahkan wadaro jatun ula darajat anu luhur di mana? Di surga. Nikmat anu hakiki, nikmat anu langgeng, darajat anu sejati, nu moal aya pangsiuna, itu surga. Nikmat di dunia terbatas, bahkan kenyicingan dina kanikmatan ge aya capekna. Laras henteu? Di dunia. Ari tuang nikmat teu, Bu? Nikmat, tapi sok aya capek teu? Capek nyape. Laras henteu? Nya, tetep capek. Ari bobo capek henteu? Nikmat henteu? Tapi sok aya capek tara gugah bobo. Kesan, hausnya. Komo dibari kuru nagih ngimpina keur sarena teh nya. Udang sare teh kan capek, diberi jurig, diberi kuru nagih, dileres teh. Diberi ku setoran. Capeknya sare teh nikmat istirahat, tapi tetap dina istirahat aya capek di dunia. Tuang teh nikmat, tapi tetap aya capek.
bahkan termasuk bu berhubungan suami istri nikmat ente. Bayar dan ngobrol lagi imelin jorangnya nesharawin dia. Nikmat berhubungan suami istri. Nikmatnya, tapi capek tu. Angar kesakan capek, haeho mesnagate. Terus tu, tapi dina berhubungan suami istri, anu nikmat dunia disebut nangge, tapi tetap ayat capek. Tapi nikmat akhirat mah bu, tuang mua ngerasa capek, ku tuang nak, mua ngerasa capek, ku nak berhubungan suami istri atau tapi jeung bidadari bidadara moal aya capek nikmat tuluy tah kan nikmatan anu langgeng nu abadi anu hakiki teh eta di akhirat di surga di dunia mah wayahna we ngaran-ngaran meunah oge tetep bakal dibarengan ku naon ku capek kitunya bakal capek nu boga duit capek nu teu boga duit capek nu boga duit capek bu. Ulah nyangka nu boga duit teu capek justru kadang mah leuwih naon? Leuwih capek. Capek ngitung duit, capek nenan duit kudu di mana, capek mikiran bisi ku menu maling, capek kudu nyieun ieu persyaratan nyieun rekening, leres teu? Capek ngajagana. Leres teu? Capek loba nginyeum-nginyeum. Tapi nu teu boga duit kadang mah teu pati dicapena teh. Ah, naon ngitung duit tah hitungan lagi. Naon sieun aya nu maling da teu boga duit teh tuh. Paling ngeunana oge. Heuh, tak ah jalan joneng ngaraji. Nya di imah oge naon da eueuh teu nguaneun di imah teh. Jadi nu ngaraji mah biasana teu barengan duit. Baik tinggal teu di imah da eueuh duitan ieu di mana ge. Tah anu teu loba duit mah teu ngaji. Sama husnudon sampe nya punya. Sabab biasana lamun urang boga duit leuwih teh sok aya istilah sieun nya. Laras teu? Sok aya pasti we. Masalah dunia mah kitu. Nya. Aya urang boga nilai leuwih rezeki pasti dibere ka sieun. Komo sieun anu nginyeum nya. Tah kitu paribasadayana. Nu katilu jeung tadi lamun urang ceurik ku beda sieun jauh di Gusti Allah ku Allah bakal dibere naon dibere karidoan engke buahna bakal dibere karidoan ku Allah bahkan alusna basarul wajhi min ajli bali bungahna wajah tina kulantaran arah-arah bunga minallah birrido bihusuri retala wa birruyati bakal ningali tuh engke nu katilu lamun urang ceurik ku peda sieun ku peda sieun ku naon jauh tina rahmat Allah ku Allah bakal dibere ridona Allah kengis menang ridona Allah ku Allah bakal dibere deui kabungahna hate kabungahna wajah bahkan ditinggalikan kadat anjena bu hayang teu ningal adat Allah ningal adat Allah teh kumaha jelemana bu aya nu sataun sakali umurna eta mah nu ngajina sataun sakali aya nu sabulan sakali ngajina teh babulan sakali. Kitu nya. Aya nu saminggu sakali ngajina teh nu saminggu sakali. Aya nu ngapoe dina adat Allah teh. Eta mah santri nu ngajina ngapoe urang. Nikmat nu ningal adat Allah teh. Tah bakal dibere eta lamun jelema geus rido. Geus dipikarido ku Gusti Allah. Surga nikmat. Makanan, minuman, suasana, bidadara, bidadari di surga naon? Nikmat. Tapi ketika kanikmatan surga leungit ketika urang dikersakeun ditakdirkeun ningal dat Allah. Maka mudah-mudahan urang tiasa ningal dat Allah, dikersakeun dibukakeun hijab ningal dat Gusti Allah. Maka cing loba ngajina, cing rajin ngajina ame sering ningal dat Allah na. Jadi tina saminggu teh aya we pengajian. Hartos teh mes sering ningal adat Allah. Kumaha urang di dunia na? Hartos teh
Bahkan waziarotul malaikat, malaikat bakal datang ziarah ka urang, Bu. Geus meunang ridho Allah mah datang malaikat teh marawal duit, marere rezeki. Kan malaikat anu tukang masya rezeki teh naon tugasna teh sa malaikat naon? Malaikat Mikail. Tah malaikat teh datang masya rezeki. Aya rezeki teh berarti malaikatna datang jelug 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 ya duit teh kitu. Jadi tiba-tiba aya jalan we lamun urang keur sok gawe, tiba-tiba aya jalan pagawean gitu. Kartos teh. Tiba-tiba aya jalan we gitu, pirizkeunana teh. Sareatna teh melalui jelema saha. Gitu. Dari masalah rezeki mah Bu sebenarnya mah gampang. Lamun urang hayang babari meunang duit, tong hese ngaluarkeun gitu. Urang mah sok hese ngaluarkeun, mata dihesekeun meunang duit teh kartos teh. Jadi hayang babari naon mah meunang deui atawa napi ingin cepat dapat, maka harus cepat mengeluarkan, jangan susah mengeluarkan, kitu lah intina. Tamata mudah-mudahan ieu nu diparaos dikorbankeun cing digentosan deui gampang deui kana teh. Amin. Da Allah teh uminga Bu. Allah teh ningali, Allah teh terangeun. Kun payakun. Da jelema mah tetep kabeh ge kembali ka diri urang kitu. Nanaon oge. Hayang babari milik rizki, tong batong lebar ngaluarkeun milik rizki. Hayang aya nu nulungan batur, tong ragu ketika urang ayeuna dipenta tulung ku batur. Tulungan eta batur. Kege ka urang bakal aya nu nulungan deui. Sok lamun urang nyarios lemes, bakal batur ge bakal lemes leres. Lamun urang kasar, batur ge bakal kasar leres teu. Matak tarimakeun. Mentak lamun aya nu mere tarimakeun we. Ulah kieu, awios-wios moal ditu ge aya di bumi ge entong. Kena teh lamun batur meunang rezeki nu aneh ge, atong dibere saya tamah tong tarima tuh. Leres teu? Cokok we. Lah? Anu nabi dipinceun. Nya. Nu masihana mah tetep kenging pahala. Nya. Nu nampina eta berarti ngabubadirkeun inna mubadirin kanu hiwana sayatin. Nya dulur setan nu miceun teh kitu ngabubadirkeun. Ari nu masihana mah kenging pahala Bu. Nya ge kunu nampina rek dipiceun, rek diinjak-injak, rek di kawalungankeun teu didahar bakal lamun tuangeun. Mun artos teu dianggo, nu masih ana mah kenging pahala tetep. Ngan meureun anu narimana kula teu ngabubadirkeun jadi dulur setan. Sabab jama anu ngabubadirkeun dulur setan. Matak lamun urang tuang tong disesakeun saremih oge tuangeun teh sanggup teh. Sepkeun. Lamotan sat. Nembikakeun piring teh tong dicuci deui. Bakal ku bersih. Wa ziyadatul fadilah. Tuluy engke bakal meunang kaunggulan kahadean. Jalma anu geus meunang ridho Allah. Matak Bu, ibu-ibu ngaji hadir ka ieu tempat niatan hayang ridho Allah. Salat hayang ridho Allah, ngaji hayang ridho Allah. Mere duit hayang ridho Allah. Nya, ningali simkuring nu ngaji hayang ridho Allah we. Simkuring ti ditu ka dieu belan papanasan, hayang ridho Allah. Gitu gegeroh ngepel nyuci sasapu hayang ridho naon ridho Allah. Matak nu teu boga pembantu mah di imahna kuduna mah leuwih gede napakat di salafi teh Bu. Bu boga pembantu teu di imah. Jadi di batur mah Bu artis imah simkuring sok ningali gosip. Jadi pembantuna teh loba di imah teh, imah pembantu teh khusus tukang nyuci, bayaranna teh sabulanna teh 3 juta. Ima tukang gegero bayaran teh 2 juta setengah. Ima tukang ngepel bayaran teh 2 juta. Ima tukang ngurus budak we tong nyabakna naon deui. Bayaran teh nepi ka 5 juta jang anjeun jeung ngawurukanana. Hok diitungkeun sabaraha juta ta Bu? 5 tambah 3. Ha urang ngitung we atuh ngitung abeh loba duit. Kudu loba ngitung duit abeh loba duit. 5 tambah 3. 8, 8 tambah 2 10 tambah 2 juta setengah 12,5. Can apakah ayeuna dahareun jang sehari-hari
So, ibu-ibu kudu minta kasalaki teh Kang, bayaran nyuci sekian, bayaran ngepel sekian. Gede napak ati kudu nama kudu bersyukur salaki teh. Laras teu? Kadang mah teu dibere cenah dahar oge. Nata anu teu boga pembantu mah di imana salaki teh kudu gede mere duit ka pamajikan teh. Da lamun boga asisten mah leuwih mahal. Laras teu? Oh, ibu-ibu makan kabe di pegawai ti isuk teh ngesubuh teh. Gegeroh, ngepel, nyuci. Naon deui? Nyaheur cai, nyangu. Laras teu? Ngistrika jeung sajabana. Tapi alhamdulillah saktina ibu-ibu kapigawe. Nya, aya istilah bisa kieu yeuh. Yeuh ngais budak bari nyusuan, leungeun ayeuna ngistrika, bahkan kadang lamun bari nangtung mah bari ngepel. Soca bari nonton TV. Wah, kami kapigawe. Jadi kami gerak awak. Celi bari nelepon, ieu bari ngomong. Penyusuan budak bari nelepon, bari nonton TV, bari ngepel, bari beberes ayeuna ngelapan kaca. Alah eta kabeh kapigawe. Tak hebat ibu-ibu mah salut ka istri mah, Bu. Sagagah-gagahna lalaki maung di luar tetap bisa jadi kucing di imahna mah. Sebab kehebatan seorang istri luar biasa, bisa mengerjakan beberapa kerja pekerjaan. Nya, lalaki mah kadang mah fokus teh fokus we kana hiji, Bu. Matak lamun lalaki keur tungkul keur ningali HP di gorowan teu nemalan we wajar sebab keur fokus kana naon? Kana HP. Cik ibu-ibu teh abdi teu sadang-dang geulis teu. Oh nya. Nya kitu hungkul. Ah tingali geulis teu. Oh nya geulis. Itu kan paling kitu hungkul da fokusna kana naon? Matak lamun ibu geus dadang dipoto we nyalira selfie. Geus selfie tuluy kirimkeun kana HP nomor HP-na. Tah sok ditingali dina HP mah bahkan di zoom. Nah, digedekeun foto ibu teh geulis, tah salaki mah resep ningali dina foto. Teu resep ningali asli da kieu kitu. Salaki urang mah resep kitu we sok cobaan ku ibu-ibu. Nya, ngantong aneh lamun salaki rada torek. Lamun keur sare teh jadi tepat kitu. Keur sare oge kadang mah salaki tepat tinggal deh. Tapi ibu-ibu sok keur sare ngadenge budak hudang da kun hudangnya. Cepetnya. Kadang emang salah kiri budang, ngan ngahudangkan orang, tuh budak cenah naon, jerik, laras tuh, sakti ibu-ibu masih mering mata, luar biasa, ibu-ibunya, kalau tuh batu wani ngaharian ke ibu-ibunya, mudah-mudahan ayam manfaat, nah, naon anu disampaikan cing barokah cing biasa nga manfaat, gen, naon anu para tos dikorban, gen, kasayan para ibu sadayana kasih kuri, mudah-mudahan digentesan ku Allah kulakun agung, Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربي ربنا bimaran tanah Rabbi alimna alladiyan faruna Rabbi bakina wahagi alaka wa korobatina nabi ina tawa Jangan datang amanah. Sekarang aku mau dia berikan syarat.
Sallallahu